Lain semata-mata hayang urang, tapi digerakkan ku Allah, digerakkan ku Allah, dilanggengkan ku Allah. Dina kekayaan model ieu situasi pandemi COVID-19. Tapi alhamdulillah urang teu ngajadikeun halang dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah sapoe menjemput urang melaksanakan takbir anu bergema eta seolah-olah pertolongan Allah Subhanahu wa taala ngagungkeun kana maha besarna Allah ku hikmah keberkahan takbir anu ku urang dikumandangkeun semalam suntuk masih ngajadikeun tolak bala, masih ngajadikeun pangraksa pangjaga keur diri urang sararea keluarga datangna muslimin muslimat mukminin mukminat. Amin. Sok sanaos dina kaayaan ieu insyaallah teu aya hiji perkara anu matak nimbulkeun kana madaratan, teu aya hiji perkara anu matak nimbulkeun kamanfaatan tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan dina media rame mengarat corona teh gitu. Tapi insyaallah moal keuna ka urang, moal keuna ka dulur urang tanpa izin Allah. Sabab kemarin virus ke makhluk, urang makhluk Allah. Kasieuna urang kana virus, entong berlebihan disehinggakeun urang poho kasieun ka Allah. Melebihi sieuna ka Allah karena perkara makhluk Allah mengandung virus. Dan sampai ka virus teh makhluk Allah, teu aya izin Allah moal nepi moal keuna. Jalmi anu kakeunaan ku eta penyakit geus aya ti dituna insyaallah moal syahid. Urang kantun mempersiapkan kuatkan iman ku zikir ka Allah, sapoting jeput zikir ka Allah, bergema kumandangkeun kalimah thayyibah, kalimat takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Terus-terusan bergema urang takbir supaya memperkuat keyakinan dan keimanan urang. Semakin meningkat keyakinan keimanan urang, semakin dekat ke Allah Subhanahu wa taala, menjalankan taqarrub ke Allah melalui zikir, melalui takbir. Santosna ku Allah dipaparingan kuat iman secara batiniana, urang secara lahiriana kudu berusaha memperkuat imunitas. Kesehatan perlu dijaga, tina rupi-rupi tuangeun, tina rupi-rupi leuteun. Ieu merupakan ikhtiar urang ngajaga kesehatan sabab dina ibadah oge urang perlu sehat. Boro-boro ka dina keur kaayaan geuring, keur cager ge nu ngaran ibadah teh hese. Keur cager ge nu ngaran ibadah teh hoream. Keur cager ge nu ngaran ibadah teh ugah. Sababna dihalangan ku nafsu, dihalangan ku kahayang, dihalangan segala rupa penyakit maya dina diri urang, sehingga keun ngalengkah ka majelis taklim, ngalengkah ka masjid ge beurang. Komo-komo lamun keur kaayaan dina henteu sehat. Nah iyalah perjuangan urang, kuatkeun iman, sehingga dohir jeung batin urang kuat, urang insyaallah bisa melaksanakeun perintah Allah. Termasuk dina dangan ayeuna bertepatan kaping 10 Zulhijjah 1442 bertepatan bulan Masehina kaping 20 bulan Juli 2000 hiji beda dari penggaji mah ya apa itu beda nompanang halan. No penting orang melaksanakan Idul Adha. Di band itu mah di daerah Batur mah teu meunang. Malahan mah aya anjuran melaksanakan Idul Adha di rumah. Kan bae anu boga aturan ge Batur. Ieu mah aturan agama we urang ngalaksanakeun. Di urang mah alhamdulillah geus teu kudu make masker ya. Kalau tukang urip pasieun corona oge. Geus teu kudu make masker. Eueuh izin Allah mah. Jadi eta mah
urang sadaya. Sing yakin bulan Allah. Kan dina kesempatan ieu naon atuh Idul Adha. Urang ulah uninga Idul Adha benten sareng Idul Fitri berkaitan dina Idul Adha berkaitan sareng udhiyah ibadah kurban. Hari Idul Fitri mah berkaitan sareng zakat pembersihan. Makana dina waktosna oge lamun dina Idul Fitri sudah digerakkeun diburu-buru, sudah dimandarikeun, dilambatkeun margina berkaitan jeung zakat fitrah. Tapi lamun urusan sareng Idul Adha mah sunah diburu-burukeun. Makana pemilih masih di perjalanan nu di luar maka kalabat saat acara urang melaksanakeun tapan Idul Adha. Namun urang kedah uninga asal-muasalna aya kurban teh. Nah, dina sapalih riwayat singkat ningali waktos. Aya syariat kurban teh ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalam sawatara rumah tangga sareng Siti Sarah teu kagungan putra. Gancang carita Nabi Ibrahim hoyong kagungan putra katingali ku Siti Sarah anu jadi istrina miwarang nikah ka Nabi Ibrahim sareng hamba sahaya. Sahaja dengan anak Siti Hajar. Nikah ge sareng Siti Hajar. Kinten-kinten dina hiswa 100 tahun Nabiullah Ibrahim kagunganlah murang kali anu jaringan Nabiullah Ismail alaihissalam. Eta Nabiullah Ismail alaihissalam teh diparentahkeun ku Allah ku Nabiullah Ibrahim dicana ka hijilbah anu aya di kota Mekah. Disimpan di hijilbah, ditinggalkeun. Anu dina kaayaan sederhana cacanakana malah kadar cai-cai. Salila-lilana cicing jilbah atuh cai di inuman masih. Ya. Naros ka Nabiullah Ibrahim teh cek bahasa urang mah bapana. Nah kalau trek dikena di jilbah bari eueuh sasaha jauh ka ditu jauh ka dieu jauh ka leueur tengah jawab dua kali nanya tengah jawab ningan katilu kalina unjukan eta Siti Hajar nah ieu teh parentah ti Allah kaula dikeun di jilbah mohon sawan Nabiullah Ibrahim teh tah upami tos kuningan kana parentah ti Allah kakarek tiasa narima eta Siti Hajar dikantunkeun aku Nabiullah Ibrahim salila dikantunkeun kaayaan eta Siti Hajar sareng Nabiullah Ismail di jelema kalamparan cek bahasana mah hoyong cai aya cai makana milarian cai ka ditu ka dieu naik kana gunung bolak-balik antara Gunung Safa jeung Marwah. Nah makana jadi syariat tina ibadah haji. Keunaan tepung sareng malaikat Jibril tugas di Allah keunaan ngebretkeun eta jam-jamna nancepkeun eta jam-jamna antara Gunung Safa Marwah masih kena aya di kota Mekah disebutlah kaluhar eta cai ngaranna cai jam-jam. Santos kitu lami-lami Nabiullah Ibrahim ninggalkeun ka Siti Hajar meunang wahyu ti Allah dina impenna. Ya bunayya inni ara fil manami ani adbahu kahe anak kami sawar Nabiullah Ibrahim teh ka Nabi Ismail. Bapak teh ngimpi penting sing ingat ngimpina Nabi mawahyu ti Allah bahwa ningali dina keur waktu sare teh ningali mencit anjeun ka Nabiullah Ismail teh. Kumaha sawar Nabiullah Ismail? Ya abadi if'al matu marsatajiduni insyaallah minas sabirin. Bapak kami sawar Nabi Ismail teh. Sok pidamel naon eta nu diparentah. Insyaallah bapak bakal mau kare di golongan jelema anu sabar. Jadi Nabi Ibrahim teh diparentah ku Allah meunang wahyu piwaran mencit Nabi Ismail. Nah gitunya anu salila ditinggalkeun kari-kari datang ngabejakeun rek mencit jadi anakna saha Nabi Ismail bisa kumaha nya ieu teh diuji ku Allah kaimanan ketaatan ka Allah Subhanahu wa taala. Namun dipikanya ieu nu paling dipikanya putra anu paling dipikahaya ketika diuji keimanan ku Allah kataatan diuji ku Allah eta nu dipikah cinta anakna anu dipikahaya kita dibenci teu babayang. Namun sekian puluh tahun orang boga budak ngarep yang boga budak ketika boga budak eta ku Allah kita dikunci. Nah henteu tega pasti tega. Tapi henteu salancarna model kitu ayalah nu ngagoda sah iblis. Iblis lalu terido lamun ningali hambana Allah ningali kana kataatan ibadah Allah Subhanahu wa taala.
Iblis datang ngagoda ka saha ka Nabiullah Ibrahim jeung Iblis nah maneh teh karunya maneh teh henteu nya ningali anak anu dupi kahayang kari-kari rek dipencit eta teh perintah ti Allah nah kitu bener maneh teh lamun nyebutkeun eta perintah ti Allah rek dipencit ceuk Nabiullah Ibrahim boro-boro ka sebutkeun perintah ti Allah mah anak nu dipencit nyawa ke kami ridho karena Allah. Nabiullah Ibrahim Iblis teu bisa ngagoda balik ke Siti Hajar, sami Siti Hajar ge digoda ku Iblis masih kena teu kagoda. Balik deui ka saha? Ka Nabiullah Ismail. Nabi Ismail ge digoda ku Iblis ceuk bahasa urang ieu Ismail nyaho teh anjeun rek dibenci. Ieu teh cenah parentah ti Allah. Ceuk Nabiullah Ismail kasebutkeun parentah ti Allah boro-boro. Nyawa nage kuring nah kitu nya. Aya naon ge digoda ku Iblis teu keuna. Di baledogan ku Nabiullah Ismail teh eta setan. Sabade kali baledogan, 3 kali baledogan. Baledogan pertama disebutkeun Jumratul Ula. Baledogan kedua disebutkeun Jumratul Wusta. Nu katilu disebutkeun Jumratul Aqabah. Jadilah sareana dina ibadah haji lontar jumrah. Tah sagancang caritana eta Nabiullah Ismail geus digolerkeun rek dikunci. Diantarkan pesokan leher Nabiullah Ismail ternyata eta peson teu. Saur Nabiullah Ismail bapak eta pedah meureunnan kaula di talian coba laan talina bisi eta meureun kaula teu ikhlas deui do bilaan talina masih keneh eta peson teu. Coba eta peson teh cobaan kana batu kuasakeun ka batu eta peson sakitu sudah. Tapi kunaon kana leher Nabiullah Ismail teu. Tah ieu bukti keur urang pelajaran. Sakumaha eta peso anu sakitu sekeutna teu aya izin Allah mah teu gerak kenal naon. Begitupun kondisi ayeuna pandemi sok sanajan berita ti ditu ti dieu ngaloba virus cek Allah teu aya izin Allah teu kudu keuna mah keuna. Eta lah keyakinan didinya. Saraya na didinya eta dikesetkeun peso kana leher Nabiullah Ismail sabar kali teu gerak. Maka Allah ngumpulkeun sakabehna malaikat nu aya di langit. Hei malaikat kumpul-kumpul. Tingali hamba aing ngaranna Ibrahim, tingali hamba aing ngaranna Ismail. Sabab malaikat pernah instruksi ka Allah, unjukkan ka Allah ketika Allah meminta ke Nabi Adam khalifah di alam dunia. Cek bahasa malaikat tek naon yen manusia kurang ngarusak. Tapi ngabuktikeun janjina Allah, inni a'lamu ma ta'lamun, cek Allah kami leuwih naon daripada anjeun malaikat. Tingali bukti nu ngaran Ibrahim jeung Ismail. Ayeuna ngabuktikeun karena keimanan yang kata kami rela korbankan menjadi anak. Maka dirinya seraya malaikat kami mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dijawab ku Nabi Ibrahim, La ilaha illallah wallahu akbar. Jawab ku Nabi Ismail, Allahu Akbar walillahil hamd. Jadilah kalimatut takbir anu ku urang dikumandangkeun sama alam surga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jadi lah ayana takbir teh. Mimiti di malaikat dijawab ku Nabi Ibrahim, dijawab ku Nabi Ismail. Tah ku sabab ngawalo kana perintah Allah, Allah nulungan gantian nitah malaikat Jibril copot tu gibas di surga, copot tu doma di surga, gantikeun ka Ismail. Jadilah nu dipencit teh menjadi nama doma. Coba lamun harita nu dipencit Nabiullah Ismail, tiap tahun bakal korban jiwa mencitan anak. Namun orang berenang ningali anak atau menolong pang badegong anak dipencit. Nah gitu ya. Ku sabab ieu kanya hati Allah turut Nabiullah Ibrahim jeung Ismail ka Allah Subhanahu wa taala digantilah eta Nabi Ismail kudu mati surga. Makana aturan syariat doma anu manjing keur kurban kirang lebih umur 2 tahun tanukna geus katingali gede kuntuna geus katingali ompong cik piki. Tah eta keur saurangan doma mah lamun sapi mah keur tujuhaneun ontak keur tujuh maksimalna 10 cek sapalihna ulama. Ngan kurban keur hukum menurut Imam Syafi'i mah sunnah makana. Tapi lamun menurut Imam Hanafi wajib hukumna. Cek Imam Hanafi mah ngan cek Imam Syafi'i mah eta hukumna sunnah makana saur Kangjeng Nabi man wajada sa'atan wa lam yudhi fala taqrul fala yaqrabana musallana. Sajalma Allah diberi kajabaran rezeki tetapi nanti bisa ngaluarkan masjid kurban maka tong deket-deket ke tempat sholat kami sekali. Ayolah ngajadikeun syariat kurban di mana urang mampu keur masjid keur meuli domah keur meuli sapi keur kurban maka
lah laksanakeun masing kalabekeun kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Etalah peristiwa dina kurban syariat kurban sadayana. Salatna wa qaifiyatuhu fi salatil id. Kaifiat dina cara salat id ieu mah ngemutan bae kasarena Nabi 1:30 waktu kapan. Dina kaifiatna urang niat usolli sunatan Idul Adha rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Sabadana iftitah takbir. Sabadana niat takbiratul ihram, sabada iftitah berarti saat acan kana Fatihah ya. Baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Eta teh diserang. Jadi tiap takbiran rakaat pertama 7 takbiran. Dina sela-selana takbiran teh diselang ku tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tadina rakaat kedua sabadana Fatihah, sabadana surat, sabadana Fatihah eta takbirna 5 takbiran. Siwa takbiratul qiyam. Sarjanti takbiratul qiyam nadanya. Dan dina rakaat kahiji 7 takbiran. Dina setiap takbiranna diselah kumaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dina rakaat kedua 5 takbiran. Bari diselah ku tasbih sami subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tasa kitunya imam ngemutan kasadena insyaallah dados hafal namun dina niat sakali deui usolli sunatan Idul Adha rakaataini mahmuman lillahi ta'ala. Sakitu nu kapiatur pirang lambungna hapunten pasuhun mangga kita mari waktu sunat tepan Idul Adha mah tos kapan 6:30 sunah diburu-burukeun Idul Adha mah benten kita dige sareng Idul Fitri. Idul Fitri mah sunah diengkekeun margi bilih aya nu teu acan zakat. Nah ari mah sunah diburu-burukeun margi sabada tepal teh sok aya mencit kurban. Nah gitu ngarah dagang daging dahar daging sare. Kayak gitu